Bismillahirrahmanirrahim. Yusi ngawasiatkeun kum ka aranjeun yakmuru tegasna marentah kum ka aranjeun sa Allahu Gusti Allah. Fisani awladikum dina tingkah pirang-pirang anak aranjeun kabeh bima ku perkara yuzkaru anu geus diceritakeun itu mah. Di zakari eta tetep pikeun anak laki minhum ti itu aulad mislu hawi ari pantar bagian nasi bil ungsayain tegasna bagian dua awewe. Ida jata mata di mana-mana karumpul itu unsayain mau sarta itu zakar palahu maka ya tetap ikan itu zakar nispul mali ari setengah harta walahuma sarang ya tetap ikan itu unsayain anispul ari setengah faingkana maka lamun bebukti mahu ya tetap sarta zakar wahidatun ari saurang awewe falaha maka ya tetap ikan itu wahidah asulusu ari seperti lu. Walahu sarang eta tepikeun itu zakar aslusani ari 2/3 wa inin faroda jeung lamun bae nyorangan dakar haza tah ngameunangkeun dakar almala kana sakabeh harta paingkuna maka lamun bae bukti aulad ayil auladu tegasna pirang-pirang anak eta nisaan pirang-pirang awe faqat wungku fokus nataini anu saluhureun duaan walahuna tah eta tetepikeun itu nisa sulus sama ari 2/3 perkara taroka anu ninggalkeun saal mayitu mayit. Pakana jeung eta nya kitu di al isnatani ari 2 awewe di anu karena saesuna itu sulusa eta lil ukhtaini bikeun 2 dulur bikoli kalawan dawuhan Allah falahuma sulusani mimma taroka. Palahuma maka eta tetepikeun itu ukhtain aslusani ari 2/3 mimma tina perkara taroka anu ninggalkeun mayit. Pahuma atuh ari bintani aya. Eueuh nyanyian bintani eta aula leuwih utama. Ulana binta jeung kana saesuna anak awewe eta tastahiku ngahak binta aslusa kana sapertilu mazakar sarta lalaki. Fama al unsa mangka eta tetep sarta awewe aula ari leuwih utama. Wa fauqa kila silatun wa kila lidafni tawahumi ziyadah wa fauqa jeung ari lapad fauqa eta kila diucapkeun eta teh silatun silah wa kila jeung diucapkeun lidafni tawahumi ziyadati nasibi pikeun nolak sangkaan tambahna bagian bi ziyadati adad ku sabab tambahna bilangan lama puhima sama-sama dipaham lawan istihqaqo bintaini narima ngahakna dua anak lalaki as-sulusaini kana 2/3 min ja'li sulusi tina ngajadikeun 1/3 lil wahidati pikeun saurang awe saurang ma'azakari sarta lalaki paing kana jeung lamun bae bukti itu anak awewe al-mauludatu tegesna anak awewe eta wahidatan saurang wa fikiratin jeung dina hiji bacaan biropmi kalawan ropa wahidatun fakana atuh ari lapad kana eta tamatan anu sampurna kanana kana tam lain kana nakis falaha mangka eta tepikeun itu wahida anisbu ari setengah wali abawi sareng eta tepikeun inung bapa mayit ayil mayiti tegesna inung bapa mayit wayubdalu jeung dijadikeun badal min huma tina itu lapad abawi naon likuli wahidin lapad likuli wahidin eta likuli wahidin tegesna pikeun saban-saban sahiji min huma ti itu abawi asudusu ari sapergenep mimat tina perkara taroka anu ninggalkeun itu anu ninggalkeun mayit in kana lawan bae bukti lahu eta tetep pikeun mayit saha waladun anak dakarun awal lalaki awal unsa atawa awewe. Wanuktatul badali jeung ari faidah badal eta ifadatu anahuma maedahkeun saestuna itu abawae eta layastarikani tereureujeungan itu abawae pihi dina sudus waul hiko jeung dipilukeun bil walad ka anak saha waladul ibni anak anakna lalaki incu ti anak lalaki itu. Wabil abi jeung dipilukeun ka bapa saajadu aki. Pelam yakun tuluy lamun bae teu bukti lahu eta tetep pikeun mayit sawaladun anak wa warisa jeung nampa waris hu ti mayit saha abawahu indung bapa na mayit faqat wungkul au mazaujin atawa sarta zaujis lawan salaki. Pali umi ta eta tetep pikeun indung mayit bi dhamil hamzati kalawan dhamma hamzah wa kasriha jeung kasro hamzah im pali imihi itu menang eh jana
wal imihi kunaon pangnamunan kasrah firaron karena kabur minin intiqali minil intiqali tina narima pindah minadomati tina doma ilal kasrotin karena kasrah disaklihi karena beratnya itu intiqal fil mau dia ini dina dua tempat. Oh berat tina tina non tina kasrah karena doma liu liu berat tina. Maka menang hamzah dikasrahkan jadi lii. Sabarha cina li umihi teh asulusu ari saperti lu ayat sulusul mali tegasna saperti lu harta ayamah tegasna perkara ya buka anu nyesa ma banda zauji sabada jauj sabada salaki wal baki jeung ari anu sesa etalil abi pikeun bapak. Fain kana lamun bae bukti lahu eta tetep pikeun mayit sa ikhwatun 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 isnani fasuidan ikhwatun pirang-pirang dulur ai isnani tegasna duaan fasaidan tuli lawih loba zukurun lalaki au inasun atau wewe fali umi tah eta tetep pikeun tah eta tetep pikeun indungna mayit asudusu ari sapergenep wal baki jeung ari sesana eta lil abi pikeun bapa wala saya jeung taya nanaon eta tetep lil ikhwah pikeun pirang-pirang dulur. Wa irsuman dukir wa irsuman jeung ari warisan jelema dukiro anu geus diceritakeun emak ma kana perkara man ma kana perkara dukiro anu geus diceritakeun itu emak eta mimba di tetep tina sab mimba di tanfizi wasiatin tetep tina sabada naruskeun wasiat yusi anu wasiat mayit bil bina ilil fa'i kalawan dimamnikeun kana fa'il wal maf'u jeung maf'u yuso yusi wasiat biha kana wasiat au qada idainin atawa sabada mayar hutang alahi anu tetap wajib ka mayit wa taqdimul wasiati jeung ari ngahalakeun wasiat ala daini mandarikeun hutang wa in kana jeung najan bukti wasiat eta muakhiratan anu diakhirkeun anhu tina itu dain fil wafai dina mayarna eta lil ihtimami karena mentingkeun biha kana itu wasiat. Abaukum ari bapa aranjeun wa abnaukum jeung anak aranjeun mubtadaun adalah pad abaukum wa abnaukum eta mubtada khabaruhu anu ari khabarna mubtada eta lapad la tadluna eta teu arep aranjeun eta moal arepal aranjeun ayuhum ari nu mana itu aba abna eta aqrabu leuwih ngadeukeutkeun leuwih deukeut lakum pikeun aranjeun naf'an ka naonana naf'an manfaatna fi dunya di dunya wal akhirati jeung di akhirat. Fazonin tului ayah nunyangka anabnahu kana sehsuna anak na itu jalma eta anfa'u lewi manfaat lahu pikeun jalma payuti tului mere wei jalma hi fayuti hu payuti hi hi ka itu ibnah almirosa kana warisan fayakunu tului bukti sal abu bapa eta anfa'a lewi manfaat sing horeng mah wabilangsi jeung kalan sabalikna. Wainamal alim jeung pasina ari anu uninga bidalika kan itu anfa eta Allahu Allah fa farodo teras mardukeun atawa mastikeun atawa ngukuranan atawa ngira-ngirakeun lakum pikeun aranjeun Allah lakum pikeun aranjeun almirosa kana warisan faridotan kalawan kaparduan inaloi ti Allah inaloi susun Allah eta kana bukti Allah eta aliman maha uninga biholki ka makhluk Allah hakiman tur maha bijaksana pima dina perkara dabaro anu ngurus Allah hu kana ma lahum bikun holkih elam jaza tegesna terin-erin Allah eta mutasipan anu kasipatan bidaliku itu aliman hakima walakum sarang eta tetep bikun aranjen nispu ma'ari setengah perkara taroka anu ninggalkun sa azwajukum pirang-pirang pamajikan aranjen ilam yakun lamun bete bukti lahunna eta tetep bikun azwaj saha waladun anak minkum ti aranjin au min guerikum atau tilian aranjin fain kana tuli lamun bae bukti lahuna eta tetep pikeun azwaj saha waladun anak falakum mangka eta tetep pikeun aranjin arubu'u ari saparapat mima tina perkara tarokna anu ninggalkeun itu azwaj imbari wasiatin tina sabada wasiat yusina anu warasiat itu azwaj biha kana wasiat au dainin atawa sabada hutang wal hikmah dipilukeun bil walad ka anak fidalika dina itu naon yeuh fidalika dina itu hirman lah nyeun hirman ngahalangan salaki tina satengah jadi saparapat eta
salaki ketika barang jeng anak, maka jadi saparapat teu jeng anak setengah jeng anak, saparapatnya kitu deui anak incu siga anak. Lamun bae si salaki barang jeng incu saparapat gitu. Lamun bae teu barang jeng incu satengah ketika weh anak gitu. Itu lin. Saha waladul ibni incannya di logat nagen. Waladul ibni incu ti anak lalaki. Bil ijma'i kalawan ijma walahuna jeung eta tetep pikeun azwaj ay zaujatu ay zaujati tegasna pirang-pirang pamajikan ta'addadna bing bilangan awala atawa henteu itu ta'addadna arubu ari saparapat mimma tina perkara taroktu manu ninggalkeun aranjeun illam yakun lamun bae teu bukti lakum pikeun aranjeun sawaladun anak. Fa'in kana maka lamun we bukti laku meta tetep pikeun aranjeun sawaladun anak minhun nati itu zaujat aw min berihina ta tilian ti itu zaujat walahuna ta eta tetep pikeun zaujat asumunu ari saperdalapan mimma tina perkara taroktum anu ninggalkeun aranjeun mimba di wasiatin tina sabada wasiat tu suna anu wasiat aranjeun pihak kana wasiat aw dainin atawa sabada hutang. Wa waladul ibni jeung ari incu ti anak lalaki pidalika dina itu hirman eta kalawali sapertikeun anak ijma'an kalawan ijma. Wa ing kana jeung lamun bae bukti sarojulun lalaki yurosu anu diwarisanan itu rojul sifatun ari yurosu eta jadi sifat. Wal khobaru jeung ari khobarna eta kalalatan lapan kalalatan. Kalalatan eta teu aya bapa jeung teu aya anak. Ayala walida tegasna teu aya bapa tetep lahu pikeun roju wala walad jeung teu aya anak eta tetep awi muratun atawa awewe tu rosu anu diwarisanan itu imroah kalalatan barina jadi kalalah akur walahu sareng eta tetep lil maurusi kalalatanahun wali walahu bari eta tetep pikeun rajul ayal mau ayi ae ae lil maurusi tegasna eta tetep pikeun anu diwarisanan kalalatan barina jadi kalalah ahun ari dulur auhtun atawa dulur awe amin umin tegasna tiindung waqra jeung maca bihi kana itu min ummin sa ibnu mas'udin ibnu mas'ud wa ghairuhu jeung lianti itu ibnu mas'ud balik kuli wahidin tah eta tetep pikeun saban-saban saeji min humati itu ahun uhtun asulusu ari sapergenap mimma dina perkara taroka anu ninggalkeun itu rojul paingkanu tuli lamun bae bukti itu dulur ti indung wal ikhwatu tegasna dulur lalaki wal akhwatu jeung pirang-pirang dulur awewe minal umi ti indung eta aksara leuwih loba min dalika tibatan saurang amin wahidin tegasna tibatan saurang fahum mangka ari itu ikhwah wal akhwat minal eta syurokau pirang-pirang anu dudujungan fi solusi dina sapertilu yastawi narima akur pihi dina sulus saha zakaruhum lalakina itu akhwah ikhwah akhwat wa unasahum jeung awewena itu ikhwah akhwat mimbadi wasiatin sabada wasiat yuso anu diwasiatkeun naon biha itu wasiah awadainin atawa hutang gero mudorin barina anu henteu ngamadaratkeun halun adalah pad gero mudor eta jadi hal min domiri yusi min domiri yuso gitunya tina domir lapar yuso ae gue romud hilin tegesna barina henteu ngasupkeun adororo kana kamadaratan alal warosati ka ahli waris bi ayusi kurekaan yen wasiat jalma bi aksaroku nuluwih loba minasurusi tibatan sabartilu wasiatan kalawan wasiatnyaan masdarun masdaru muakidin ari wasiat lap ari lapad wasiatan eta jadi masdar taukid yusikum pikeun lapad yusikum innalahi ta'ala wallahu sareng ari Allah ta'alimun uninga bima kana perkara dabbaro anu ngurus Allahu kama li khalqi ka makhlukna Allah minal farid nyata na farid halimun anu hilim bitakhiril uqubati ku ngahirkeun nyiksa aman ti jalma holapa anu nyulayaan man huka Allah wa hasad jeung geus nangtukeun saha naon asunatu sunah tawari saman kana ngawarisna jalma da dukira anu geus dicaritakeun ema biman
kajama laisa anu teu aya pihi di man naon maniun anu nyegah min qatlin nyatana ngabunuh awih tilafu dinin atawa beda agama awarikin atawa abid. Tilkal ahkamu ari itu pirang-pirang hukum al-mazkuratu anu geus dicaritakeun eta kala min amril yatama nyatana urusan pirang-pirang anak yatim wa majung perkara badau anu tetep sabada itu amril yatama eta teh hududullahi pirang-pirang batasan Allah, had Allah, hukum Allah, syara'i'uhu tegesna pirang-pirang syariat Allah alati anu hada anu geus ngabates hakana syara'i anu geus ngabates Allah hakana itu hudud diibadi bikin hamba Allah liak lamu karena supaya jen apalun itu ibad biha karena itu lati atau karena hudud waliyat anu jeung moal ngaliwat batas itu ibad ha karena itu hudud. Paman yang ada sawai jama eta yoti taat man Allah haka Allah wa rasuluh jeung ka rasul Allah fima dina perkara hakama anu geus ngajadikeun hukum Allah bihi kana itu ma yudhi tah bakal ngasupkeun Allahu ka man bil yai kalawan iya wa nuni jeung kalawan make nun yudhi nudhi iltipatan iltipatannya lamun make nun ma iltipatan karena jadi iltipat jadi iltipat tina gaib kana mutakali ma'al gair diasupkan kana naon cina jelama mudaik itu di janatin kana pirang-pirang surga tajri anu ngocor mintah tihati handapun janat non ala anharu pirang-pirang walungan holidina barina pirang-pirang anu lalanggeng fiha dina itu andina itu janat wadhalika jeng ari itu janat etal fuzul afim ganjaran anu gede waman jeng ari sewe jama eta yaksi maksiat man Allah ka Allah wa rasuluh jeung ka rasul Allah ya wa ya ta'ada jeung ngaliwat itu man hududahu kana pirang-pirang batasan Allah yudhi tah bakal ngasupkeun Allahu ka itu man bil wajhaini kalawan dua jalan menang yud menang nud diasupkeun nu kitu man naron kana neraka khalidan barin anu langgeng pihak dina nar walahu sareng eta tetep pikeun itu man pihak dina nar azabun muhinun ari siksaan anu ngahinakeun duh ihanatin tegasna anu ngabogaan kahinaan. Waru'iyah jeng diriksa fit doma iri dina pirang-pirang domir fil ayat ini anu tetap dina dua ayat naon lap duman lapad man wafi kholidina jeng dina lapad kholidina naon maknaha maknana itu domir atau maknana itu lapad man wa walati jeng ari pirang-pirang awe yaktina anu yaktina yaktina gitu nya oi eta nana aya lipan. Hai. Oh. Ya tina gitu. Ya tina anu ngalakonan itu lati al-fahisyata kana kagorengan zina tegasna zina min isaikum ti pirang-pirang pamajikan aranjeun atawa awe aranjeun fastasiru maka kudu nyupri saksi aranjeun kabeh alaihina madarat kaitu lati arbatan kaopatan minkum ti aranjeun. Amin rijalikum tegesna ti pirang-pirang lalaki aranjeun al muslimina pirang-pirang anu ari Islam kudu ku lalaki jaba saksina teu meunang digantian ku dua awe pancek asa mah hiji lalaki digantian meunang digantian ku dua awe tah palebah saksi jinah mah teu meunang saksina teh jadi lima tilu lalaki dua deui lalaki jeung dua deui awe pungkul teu meunang kitu bakat ku gede urusan jinah mah. Fa in syahidu dulu lamun bae nyaraksi syahidu alaihi nabiha nyaraksi alaihi nabiha kalau arba'ah fa in syahidu dulu lamun bae nyaraksi itu arba'ah alaihina ka itu lati biha kana itu fahisyah famsiku maka kudunahan aranjen huna ka itu lati ih bisu tegesna kudunahan aranjeun kabeh huna ka itu lati fil buyuti di pirang-pirang imah wamnau jeung kudu nyegah aranjeun huna ka lati min muholatotin nasi tina cacampuran jeung jelema hatta ya tawafa sehingga ngamawatan huna ka itu lati saal mautu malaikat maut aya malaikat tegesna malaikat maut au ila ayaj ala atawa nepi ka yen ngajadikeun saal Allah lahuna pikeun lati sabilan kana jalan tarikon tegasna jalan ilal khuruji karena keluar minha minha tina itu fahisyah
Umiru diparentah muslimin bidalika ku itu imsak awalal islami dina mimiti islam suma jala teras ngajadikan Allah lahuna pikeun lati sabilan kana jalan bijadil bikri ku di ku ngajilid parawan miatan kalawan 100 kali wata gribiha jeng ngasingkan itu bikir bikir non bikrun non bikrun aman kalawan 1 tahun warajimil muhsonati jeng ngarajam awe anu muhson awe anu muhson wapil hadisi jeng dina hadis lama bayana sama-sama sangat jelas ke nabi alhada kanahad kola tah ngucap nabi hudu kudu nyokot aranjen aniti kuring hudu kudu nyokot aranjen aniti kuring kod jalan nyata kis ngajadikun sa'aloh lahuna bikin itu lati sabilan kana jalan beda muhson antara kodap ejeng jinahnya kodap ejeng jinah ari jinah ari lapad ari istilah muhson atau muhsonah dina jinah mah lamun bae anu jadi lalakina atau anu jadi awena pernah ngasahan wati halal itu makna muhson muhsonah dina jinah ari dina kodap mah lain deui maknana teh makna muhson jeung muhsonah teh gitu. Jadi si jalma anu dituding jinah ku urang atawa urang nu nuding jinah ka si jalma gitu. Lamun bae kasipatan ku muhson awena muhson awena muhsonah tuluy ku urang dituding jinah maneh jinah gitu tah. Pan ceuk hukuma urang dihukuman dijilid sabaraha kali? 80 kali. Soteh lamun eta awena muhson gitu. Non maksud muhson didinya eta awewe hiji mukalab, dua merdeka, tilu afifah. Itu tilu afifah kariksa. Memang eta awet orang baik-baik gitu. Tetara deket jeung lalaki itu afifah. Itu makna muhsonah dina nuding jinah atuh. Lamun bae urang nuding jinah ka awewe anu geur muhsonah, hartina eta awewe teh mukalab pamukalab, merdeka ngam merdeka, tapi geur afifah teh si eta mah awewe gatel. Si eta mah awewe teh sok deukeut teu kaupan ka lalaki teh. Komo lamun bae digawena peuting mah bari di kape gitu pan aya tuh mah pan. Itu awe nu geur muhsonah tah. Lamun urang nuding jinah ka awe modea kitu, awe anu geur muhsonah urang mah dihukumana teh moal dijilid gitu. Moal dijilid 80 kali tapi naon? Ditazir gitu Lin. Itu ning dina naon dina kamar itu dan baju teh. Kodap dina kodap gitu. Rawa ngariwayatkeun hu kana itu hadis sa Muslim. Waladani jeung ari dua jama bitah pipin nuni kalawan ngentengkeun nun waladani watas didiha jeung tasdid nun waladani yati anu ngalakonan it yatia anu yatiani anu ngalakonan itu ladani ha kana fahisyah il fahisyata tegasna kana fahisyah zina tegasna zina awil liwat atawa liwat wati eno liwat teh eta liwat minkum diaranjen kabe rijalit tegesna tipirang-pirang laki fa'azu kudu milaraan aranjen huma ka itulah dani bisabi ku nyarekan poyokan buli nuk itu mah wadorwi jeng nenggel webinia ku pirang-pirang sena tenggel ku senal tak kudu dibuli gay manya fa'ing taba maka lamun bayi tobat itulah dani minha tina itu fahisa wa aslah jeng mereskin itulah dani al-amala kana pegawaianana kana amanan tuk itu deh. Faridu kudu ngabalir aranjen kawean huma ti itu ladani wala tuzu wala milaraan aranjen huma karena itu ladani innallaha sesnalo eta kana bukti eta tawaban anu seueur nampi tobat alaman kajama taban tobat man rohiman tu almaha walas bihi ka itu man wahadangan ari ieu hukum teh eta mansuhun anu dinasah bil hadiku had baheula mah kitu hukuman jama anu sodomi teh tapi dinasah ayeuna mah jadi kudu dihad. In urida lamun bae dimaksud biha ku itu fahisah naon azina zina wa kada jeung nyakitu li un irida in urida lamun bae dimaksud biha ku itu fahisahnya ku fahisah tadi teh ayat
Fahisyah anu aya dina ayat kitu ngompromikeunana naon aliwatu liwat ingda Syafi'i mugi Imam Syafi'i anu ngaliwat kudu dihad anu jina kudu diliwat naon bedana lakinil maf'ul beh tatapina ari maf'ul behna sama maf'ul beh teh lalakina lalaki jeung lalaki liwat nya teh aya anu dicolok aya anu di aya anu nyolok aya anu di colok tamap obeh teh anu dicolokna anu kitu nama la yurajamu teu dirajam itu maf obeh cek Imam Syafi'i ingdahu munggu Imam Syafi'i wa ing kana jeung najan bukti itu maf obeh eta muhsanan muhsan tuh kitu bal yudladu balik teh dijelit itu maf obeh wa yugrobu jeung diasingkeun itu maf obeh itu cek Imam Syafi'i mah si korban nama wa yuradatu liwati jeung ari maksud liwat eta azharu leuwih zahir bidali tasniyati domir kalawan dalil tasniyahna domir ladani wal awalu jeung ari cekaw kahiji kole eta ngucap itu wal awalu jeung ari kaw kahiji eta kola ngucap itu awal aroda ngamaksud Allah azani ka anu jinah wazaniyata jeung ka anu ka awen ujinah wa yarudu jeung nolak hu ka itu awal non tabyinuhuma ngajelaskeunana itu ladani bimin kulapad min al-mutasilati anu antal bidomir rijali kana domir lapad rijal wasjerokuhuma jeng narima dari jenganana itu ladani fil ada dinadi pilaraan wa taubati jeng taubat wal inradi jeng ngabalir bahwa jeng ari istirok etamah susun anu dihususkan birijal kapirang-pirang lalaki lima karena perkara takwadama adugus narima tihola itu ma finisai di pirang-pirang awe minal habsi nyatana nahan inama taubatu pas nari tobat eta alalohi tetap ka Allah ayalati tegisna anu kataba dugis mastikin mardukin lati kutiba alalohi ayalati alati anu kutiba dugis diperdukin dipastikin diperdukin itu lati ala nafsika dari Allah balikan dia alati anu kutiba nu geus dipardukeun ala nafsi ka diri Allah naon qabuluha narimana itu lati yufadi kawan padol Allah liladi eta tetep pikeun jama-jama ya malun anu marigawe ladina suakana ka gorengan almasyata eta geus na kamasyatan bijahlatin barina boloh teu apa eta teh maksiat sugan lain maksiat halun ari bijahlatin eta jadi hal aya jahilina tegesna barina pirang-pirang anu teu arapa kabeh ida asu di mana marang siat ladina robom ka pangeran ladina sumaya tubuna tuli tarobat ladina min zamanin qaribin tina zaman anu deket qabla ayyughar giru dina samemeh yen lok bangkong atawa memeh sakarat lah maksudna memeh lok bangkong itu ladina faulaika liladina faulaika tahari itu ladina eta yatubu bakal nampak tobat salo alim ke itu ladina yakbalu tegasna nampak Allah taubatum karena tobatnya itu ladina wa kana bukti salo Allah eta aliman anu uninga biha ka makhluk Allah hakimantul anu maha bijak sana fisun ini dina damalan Allah bihim ka itu ladina wallahu alam bisawab. Kaskeun deui anu hajidna. Bismillahirrahmanirrahim hadasna ibnu Uyainah an Mansur bin Sofia an Umihi ti indungna itu Mansur an Aisyata an Imro'atan sesna hiji awe salat etananya Imro'ah an Nabi ka Nabi
Hadasna Muhammad wa anu ari Muhammad eta Uqbah hadasna Al-Fudail bin Sulaiman An-Numairi Al-Basri hadasna Mansur bin Abdurrahman bin Syaibah hadasat ni Saumi Inung kuring an Aisyah radhiyallahu anha namraatan salat eta naros imrah an Nabi kan Nabi anil haidin an anhed kaifa taktasilu kuma adus itu imrah an minhu tina itu head kala ngucap Nabi tahudina nyokot aranjen tahudina nyokot anjen purhsatan kana kapas mumasakatan anu di minyak misikan di sengitan urangnya fatawaddoina tuluy wudu anjeun biha kalawan mawa itu fursoh cocokan etana make panyengit arah teu bau qolat ngucap imrah kaifa tawaddo kuma wudu kuring biha kalawan teu fursoh ya rasul he rasul qala ngucap sa nabi nabi tawaddoi kudu wudu anjeun tatanya wae ngucap nabi Kolat ngucap itu imrah kaifa atawa kalah nanya dewa ya gitu kaifa kuma atawa wudu kuring biha kalawan fursah ya rasul rasul kalau ngucap sa nabi tawaddu ina biha wudu anjeun biha kalawan fursah kolat ngucap sa Aisyah tu Aisyah faraftu teras faraftu tuli apa kuring aladi kana nu yuridu anu ngamaksud sa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oh tepeka anu nanya na Aisyah mah terangin pajabat tu tuli narik kuring ha kaitu imroah ilaya ka kuring fa alam tu tuli merenyah kuring ha kaitu imroah oh gitu rasul teu diboretekeun da isineun rasul geung ku istri kak itu tanya kumaha cenah wuduna cenah cokot cenah kumaha kapas anu seungit tuli wudu pan bingung urang kan orang naik kumah nanya kumah wudu nanya kumah adus ku rasul kalah maneh kudu nyokot kapas apakah orang kudu wudu atau maneh make kapas ngeren gitu kan ku rasul tidak wartosakeun gitu mun dijelasin ku orang eta kapas cocokkeun karena parji maneh gitu teh harus da tadi jelasin ku Aisyah pintar pan si Aisyah Hadasna Musa bin Ismail hadasna Abu Awanan Abi Bisyrin an Sa'id bin Jubair an Ibnu Abbas anna Ummah Hubaid bintal Haris bin Hazan ahdat eta ngahadiahkeun itu Ummah Hubaid ila Nabi ka Nabi samnan kana minyak samin waqiton kana akit akiton kana akit wa aduban jeung kana dob akit teh susu anu dipasak nepikeun ka kental tuluy siga adonan tuluy di adonan kitu nepi ka garing tuluy di dahar pada atras nyuhunkeun bihina kana itu samnan akit jeung dub sa nabi faukina tuluy di dahar itu samnan akit alam aidati dina susuguh nabi fataroka ninggalkeun huna kana kabesa nabi-nabi kal mutaqaddiri saperti anu ngareken geuleuh lahuna kana itu samnin akit adub walaukuna jeung lamun bae bukti tu samnin samnan akid adud eta haroman haram maukina tah mah di dahar itu nu kabeh alamae date dina susukuh nabi wala amaro jeung mamaritah nabi bi aklihna kana ngadaharna itu nu kabeh hadasna Ahmad bin Shalih hadasna Ibnu Wahab bin Ahbar di Yunus an Ibnu Shihab ahbarni atau bin Abi Ribah an Jabir bin Abdullah qala Jabir qala ngucap sa nabi sallallahu alaihi wasallam arisman akala suman falyatazi man aris sabe jama eta kala ngadahar man suman kana bawang beureum au basolan kana bawang bodas falyatazi maka kudu nyingkah itu man na ka kami awliyatazi atau kudu nyingkah man masjidana ka masjid kami ti masjid kami walyaqud kudu cicing itu man fi baiti di imahna itu man wa inna sunan nabi eta utia utia didatangan Nabi bibadrin kalawan baki kalawan sabaki kalau ngucap si Rumbah bin yakni ngemaksud Yunus tobakon kana baki pihi anu ayat tetep dina itu badrin khadiratun ari pirang-pirang anu harejo min bukulin tina sayuran pawajada manggian Nabi laha kana itu bukul rihan kana ambu fasarana ros Nabi anha tina itu rih wah biru dibejaan rasul bima ku perkara piha anu tetep dina iturih minabukuli tina sayur pokoknya terus ngucap nabi koribu kudu ngadeketkin aranjin ha kana itu buku pokorobu terus ngadeketkin kaum ha kana itu buku ila badi asyabika sebagian sahabat nabi kana nubukti itu bandi eta maut tetep serta nabi pala murah maka samang-samang ningali nabi hukana itu ma karihatah mika ngewa nabi
ro'ahu kariha aklaha. Kariha hu kana ayam emaknya. Kariha tahmi kangewa nabi aklaha kana ngadahar itu buku. Kalau ngucap nabi ku pek dahar anjin ini sesuna kuring eta unaji munajat kuring man kajama la tunaji anun teu munajat anjin gitu. Nya aya bawang beureum jeung aya bawang bodas bau. Kalau ngucap si Ibnu Ufair anim di jengkol meureun nya euy. Kalau ngucap si Ibnu Ufair anim di Wahbin bi Qadrin kana lapad Qadrin bi Qidrin lain Badrin tapi Qidrin kana kastro pihi anu tetep dina itu Qidrin Khadiratun arinu harejo. Walam yadkur tenyaritakan Sales aw Abu Sofwan an Yunus kisah tal kider karena kisah kider. Pak Ardi telita apa kering hua nah ari kider etamin koli zuhri ti ucapan zuhri aw fil hadis atau din hadis. Hadasna Ubaidullah bin Sa'id bin Ibrahim hadasna Abi wa Ami kalau mengucap itu Abi wa Ami hadasna Abi an Abihi akhbarani Muhammad bin Jubair an Abahu sesuna bapaknya itu Muhammad eta Jubair tegasna Jubair bin Mut'im ahbaro eta ngabejakeun itu abahu ka itu Muhammad anamraatan sayyiduna wa atat eta datang imrah Rasulullah ka Rasul fakalamat ras ngobrol itu imrah ka Rasul fi syai'in di hiji perkara amara marintah nabi ha ka imrah bi amrin kana hiji parentah fakalat tuluy ngucap imrah ara eta ningali anjeun ya Rasul ilam ajid lamun betu mendakan kuring ka anjeun kala nabi ilam tajidi lamun betu manggihan anjeun iko kuring fati kudu datang anjeun Abu Bakrin ka Abu Bakar zada nambahan lana ka kami sal Humaidi an Ibrahim bin Sa'id kana kaya saes ka anaha kaya ka anaha tani al mauta kana lapad ka anaha kana kaya saes ni imrah eta tani ngamaksud imrah al mauta kana maut. Bismillahirrahmanirrahim babu qali nabi ya tabab ucapan nabi latas alu ulah naranyakeun aranjeun ahli kitab ka ahli kitab anseun ngeunaan hiji perkara. Qala ngucap Sa'bul Yaman ahbarna Syu'aib an-Nizuri ahbarani Humaid bin Abdurrahman sami nguping itu Humaid Muawiyah ta ka Muawiyah yeuh disun nyaritakeun Muawiyah rohton ka hiji golongan min Quraisyin ti Quraisy bi Madinati anu tetep di Madinah wa zakaro nyaritakeun Muawiyah Ka'ab al-Ahbar ka Ka'ab al-Ahbar fa qala ngucap Muawiyah in kana min asdaqi haula ilmu hadisin alladina in saya sunah kalakuan kana eta bukti itu Ka'ab eta min asdaqi haula ilmu hadisin tina anu pang bener-benerna itu pirang-pirang ahli hadis alladina araranu yuhadisuna anu nyaritakeun hadis ladina an ahli kitab ti ahli kitab wa in kunna madalik rana blu alih al-kadzib wa in jeng saya sunah kalakuan etaku nabuk di kami madalik serta itu asdaqil haula ilmu hadisin etala nablu yakin rek nyoba kuring alai ka itu Ka'ab al-Katibah kana bohong. Hadasni Muhammad bin Bashar hadasna Usman bin Umar ahbarna Ali bin Mubarak an Yahya bin Abi Katsir an Abi Salamah an Abi Hurairah qala Abi Hurairah kana bukti sahlo kitab eta yaqra'una maraca ahlul kitab atau rota kana toret bil Ibraniyah kalawan bahasa Ibrani wa yufasiruna nafsirkeun itu ahli kitab ha kana itu Ibraniyah kana itu toret bil Arabiyah ku bahasa Arab di ahli Islam bikin ahli Islam faqala ngucap sa Rasulullah latu sodiku ulah ngabenerkeun aranjeun ahli kitab bi ka ahli kitab wala tukazibu ulah ngabohongkeun aranjeun hum ka ahli kitab. Kulo kudu ngucap aranjeun amana kana pad amana. Amana iman kami billah ka Allah wa ma jeung kana perkara unzila anu dilungsurkeun ma ilaina ka kami wa ma jeung perkara unzila anu dilungsurkeun ma ilaikum ka aranjeun. Hadasna Musa bin Ismail hadasna Ibrahim ahbarna Ibnu Syihab an Ubaidillah bin Abdullah an Abi Abbasin radhiyallahu anhu ma eta kala ngucap Ibnu Abbas. Kaipatas aluna kumaha nanyakeun aranjeun ahli kitab ka ahli kitab anseun ngeunaan hiji perkara wa kitab hukum bari ari kitab aranjeun kabeh ala di anu ungzila anu dilungsurkeun itu ladi ala Rasulillah ka Rasul eta hadasul leuwih anyar. Takrauna maraca aranjeun hu kana itu ladi mahdon bari na males lam yusab can dicampuran itu ladi. Pakod hadasa jeung nyaritakeun nabi kum ka aranjeun ana ahli kitab kana seusun ahli kitab eta badalu ngagarantikeun ahli kitab kitab Allah kana kitab Allah wa goyaru ngarobah ahli kitab hukana kitab Allah wa katabu nuliskeun ahli kitab bi aidihim ku leungeun itu ahli kitab alkitab bakana kitab
Waqalu huwa min inggilah. Waqalu ngucap ahla kitab huwa ari itu kitab eta min inggilah itu sandingin Allah. Liastaru karena rek marili itu ahla kitab bihi kalawan itu kitab. Samanan kolilan karena harga anu seetik. Ala ingat yan ha ngalarang kum ke aranje non ma perkara jauh nu datang itu ma kum ke aranje minal ilmi nyatana ilmu an mas'al nyatana ilmu an mas'alatim tina nanyakan ke itu ahli kitab. La ulah wallahi demi Allah maru aina teningali kami minhum ti ahlal kitab rajulan ka hiji laki yasalu anu nanyakeun rojo kum ka aranjeun anil ladi ngeunaan anu ungzila anu dilungsurkeun ladi alaikum ka aranjeun kabeh ulah tatanya ka kitab ahli kitab entar tatanya lin kamarane babu karohiyati hilapi ari eta bab di makruhkeunana dipikangewana beda bebeda perbedaan. Ada sana Ishaq bin Barona Abdurrahman bin Mahdi an Salam bin Abi Muti an Abi Imran al Joni an Jundab ibni Abdillah hil Bajali kala itu Jundab kala ngucap sa Rasulullah ikra'u kudu maca aranjeun Al-Qur'ana kana Qur'an mak talapat salagi kumpul naon kulubukum pirang-pirang hate aranjeun fa idah talabtun di mana-mana beda aranjeun kumu kudu ngadeg aranjeun kabe anhu tina itu Qur'an. Hadasana Ishaq bin Abdul Somad hadasana Hamam hadasana Abu Imran Al-Juni an Jundab bin Abdillah ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul ikra'u kudu maca aranjeun Al-Qur'ana kana Qur'an mak talapat salagi kumpul alaihi kana Qur'an naon kulubukum hati aranjeun idah talabtum di mana beda aranjeun kumu kudu ngadeg aranjeun anu tina Qur'an. Kala ngucap saya Yazid bin Harun an Harun al-Aqwar hadasana Abu Imran an Jundab ani Nabi hadasana Ibrahim bin Musa berona Hisham an Ma'mar anil Suri an Ubaidillah ibn Abdillah an Ibn Abbasin kala Ibn Abbas lama hudira samangsa kala wafi baitul jalan lama hudira samangsa dihadiran mawat sa'an Nabiun Nabi kala tah ngucap Ibn Abbas wapil baiti bari eta tetep di jero imah di jalun ari pirang-pirang laki fihim eta tetep di antara rojo rijal Umar bin Khattab ari Umar bin Khattab kola haluma kola ngucap Nabi haluma kudu kadieukeun ku anjeun aktub rek nuliskeun kuring lakum pikeun aranjeun kitaban kana kitab lantadilu anu masalasal aranjeun badau sabada itu kitab kola ngucap sa Umar ina nabiya sesuna nabi eta golaba ngalindih hukan nabi non alwaja'u gering nyeri bayandakum bari tetap disandingan aranya Al-Quranu ari Quran fahasbuna mangka eta anu nyukup ken ke kami kitabullahi ari kitab Allah watarapa beda pendapat sahlu bet ahlu bet wahtasumu pepaduan ahlu bet paminhu maka eta tetap jenis sepali ahlu bet man ari jalma yakula nungucap man korribu kana lepad kudunga deket ken aranjin yaktub sina nulis lakum pikun aranjin sa Rasulullah kitaban kana kitab lantadilu anu masalah sar aranjin badau sabada kitab. Paminhum sarang eta tetep disapalihi itu ahlu bait man ari jama yaqul anu ngucap itu man ma kana perkara qala anu ngucap sa Umar. Pala maksaru maka samang-samang sa ngalobakeun ahlal bait alagota kana recok wal ihtilaf jeung beda pendapat ing da nabi cakar nabi qala ngucap nabi kumu kudu ngaradeg aranjeun ane ti kuring. Dari itulah kalagaran aing cenah. Urang menta buku. Kalau ngucap sama Ubaidullah fakana bukti saya Ibnu Abbas ya aku Ibnu Abbas innar raziyata saya sunah balai kula raziyati tegasna sakabehna balai eta mah perkara hala anu ngahalangan ma baina Rasulillahi antara rasul wa baina ayaktuba jeung antara yang nulis rasul lahum pikeun ahlul bait atau pikeun nas dalika kitab kana itu kitab min ihtilafihim nyatana ihtilaf berbeda pendapatna itu ahlul bait walagotim jeung recokna itu ahlul bait rek nulis dari Rasulullah teh memeh maot teh kitu. Tapi cuk Umar ulah panggis aya Quran jang naon eta mah Rasul keur mengigau kitu teh. Keur gering jadi sagala teparaduguh nu gering mah babu nahyi nabi yeuh tebab ngalarangna nabi alat tahrimi illa ma tu'rafu ibadah. Karena ngaharamkeun ilama kajaba perkara tuarabu anu dikanyahkeun non ibahatu menangna itu mak wakadalika jeung nyakitu dinahyih wakadalika jeung eta nyakitu dinahyin nabi amru ari perintah nabi nahwa qolihi karena umpama dawuhan nabi hina ahalu dina waktu tahalul para sahabat
Asibu kudu ngaji mah aranjeun minanisa ti pirang-pirang awe. Kalau ngucap sa Jabir walam ya'zam. Jeung teu ngawajibkeun Nabi alaihim ka itu sahabat, walakin ahala tapi ngahalalkeun Nabi hunna ka itu nisalahum ka sahabat. Kalau ngucap sa Ummu Athiyah nuhina dilarang kami anit tibanya jenazah teh tina nuturkeun jenazah walam ya'zam jeung teu dikukuhkeun teu diwajibkeun saha alaina kami teu jazim laranganna makruh teu teh. Hadatsana al-Maki bin Ibrahim an ibni Jurayj qala ngucap sa atau qala ngucap sa Jabir qala ngucap sa Abu Abdullah qala ngucap sa Muhammad bin Bakar al-Bursani hadatsana ibnu Jurayj qala ibnu Jurayj akhbarani atau sami tu Jabir bin Abdullah fi unasin di pirang-pirang jama' mahu anna tetap sarta itu atau ya anda tetap sarta itu Jabir qala ngucap Jabir ahlana ihram kami ashab Rasulillah tegasna pirang-pirang sahabat Rasul fil haji din haji kholison bade ana anu malas laisa teu aya mahu tetap sarta haji naon umratun umrah qala ngucap sa atau qala ngucap sa Jabir faqadima sumping sa nabi-nabi subha rabi'atin dina waktu subuh poe kaopat madot anu geus ngaliwat itu Rabi'ah min Dzulhijjati tina bulan Dzulhijjah. Palama qadimna samang-samang sadatang kami amara tah marentahna ka kami sa Nabi annahila kana yen tahalul kami. Qala Nabi ahilu kudu tahalul aranjin wa asibu kudu ngaji ma aranjin min isai ti pirang-pirang awe. Qala ngucap sa atau qala ngucap sa Jabir walam ya'zam teng wajib ke Nabi alaihim ka itu ashab. Walakin ahala tetapi nengah halal ke Nabi hunna kaitu nisalahum kaitu ashab. Pabalago teras nepi hukan Nabi non anas usuna kami etanakul ngucap kami. Lama lam yakun samang-samang satu bukti bainana diantara kami wa baina arafata jeng antara arafah. Naon illa khom sun kajaba kajaba lima. Naon itu kajaba lima peting. Amarat amarentah Nabi naka kami anna hilakana yantahalwa kami ila nisa ina kapirang-pirang pemajikan kami. Panati tuli datang kami arafah tak arafah tak turu ngecelak ngecelakin non mazakiruna pirang-pirang zakar kami almazia kana madi. Kala ngucap itu atau yako ngucap sa Jabir-Jabir biadi kalawan pandangan Jabir hakadakiyo. Waharoka ngusikin Jabir hakana itu yad. Fakumang adek sa Rasulullah kala ngucap sa Rasulullah. Kuat alim itu menyata apa aranjin ani karena saya sunah kuring etaat kokum pang takuan aranjin lillahi kalah wa sudakukum pang bandar aranjin wa abarukum pang alus na aranjin walaulah hadi jeng lamun mahente ari satu hadiah kuring eta ayak lahalatu tahrek tahalul kuring kamat tahiluna seperti yang tahalul aranjin kabeh fahilu maka kudu tahalul aranjin falawis takbatu maka lamun begis yang harap kuring min amri tina urusan kuring mas tadpartu tah mua mundur kuring maah da itu tegesna tah mua gawe hadiah kuring fa ahhalalna telas tahalul kami wasamina jenguping kami batuana jeng taat kami hadasna Abu Mamar hadasna Abdul Waris anil Husain an ibni Buraidah hadasna Abdullah al-Muzani anin Nabi kalau Nabi solo kudu sholat aranyin kobra sholatil maghrib memeh sholat maghrib kalau ngucap Nabi pisalis sati di anukatilu kalina liman pikeun jama sa anu karep man karoh yata yata hida karena mika ngewa yen ngajadikeun ha kana sholat sa anasu jelema sunatan kana sunah bahwa kalau kita ala wa amruhum jeng ari urusan itulah dina eta syuro dimusawarahkeun bainahum diantara itulah dina wa syawir kudu musawarah aranjin hum kamu minin fil amri dina urusan wa na musawarah tajeng saya sunah musawarah qoblal azmi eta tetap samameh ngajam wa tabayuni jeung sameh partela rekwali karena dawuhan Allah fa iza azamta di mana-mana ngajam aranjin fatawaka mangka kudu tawakal anjin Allah fa iza azama di mana-mana ngajam sa rasul lam yakun tah tebukti libasarin pikeun jelema non atak kodumu mihelaan Allahi ka Allah wa rasul jeung ka rasul Allah wa syawara musyawarah sa nabi-nabi ashabu ka pirang-pirang sahabat nabi yaum Uhud dina peuan perang Uhud orang keluar wae atawa cicing di dieu bertahan cenah kitu pan harita teh meunang informasi ku resrek nyerang direk belas dandam ngeunaan perang Badar musyawarah disambut keluar ti Madinah kitu di ditu perangna di luar atau orang cicing wae di Madinah di dieu bertahan kitu pan fil maqami tu geuningan dina cicing wal huruji jeung dina keluar wa faro aulahu al huruj faro au tuluy ningalikeun sahabat lahu ka nabi al huruja kana keluar-keluar rasulullah
Falamala bisa samang-samang sa naon make Nabi lam atahu kana baju kare Nabi. Wa azama ngajam Nabi qalu tah ngucap para sahabat akim kudu calik anjeun falam yamil tuli condong Nabi ilaihim ka itu ashab ba'dal azmi sabada naon ngajam. Qala ngucap Nabi lah yang bagi teperlu li nabiin pikeun Nabi naon li nabiin ka Nabi abasu anu geus make Nabi la matahu kana baju karena itu Nabi. Fayadu'u tuli nyimpen Nabi hakan itu lam ah hatta yahkuma sehingga yang ngehukuman sa Allah wa syawara musyawarah Nabi alian ka Ali wa Usama tajeng ka Usama fi madina perkara Roma anu nuding bihi bihi kalawan itu ma sa ahlul ifki ahli bohong Aisyah ta ka Aisyah fasami'a nguping Nabi min humati itu Ali jeng Usama hatta nazara sehingga lungsun Al-Quran Quran fajalada ngajilid Nabi aromina kanu ka pirang-pirang anu nuding walam ya tapi tengaliuk Nabi ila tanazuhim kana parbutanana itu romin walakin hakama tetap edang hukuman Nabi bima kalawan perkara amaran anu marintah hukana masya Allah wakanat bukti sa'imatu pirang-pirang imam bana Nabi sabada Nabi etaya stasyiruna malu sawarah a'imah al-umana ka pirang-pirang jama anu kapercaya min ahli ilmi tahli ilmu fil umuri dina pirang-pirang perkara al-mubahati anu mubah liyahuda karena supaya nyokot itu aimah bi asliha karena nu panggampangna itu umur fa idza wadhaha maka di mana jelas non alkitabu kitab awis sunnah atau sunnah lam ya ta'adau tah tengaliwat itu aimahu karena itu kitab ila guri karena lianti itu kitab iktidan karena nuturkeun bin nabi ka nabi waro'an ningali Abu Bakrin kita laman karena marangan jama manaan menyegah man azakat akana zakat pakola tuli ngucap sa Umar kaya patuka tiluku maha merangan anjin anasa kajilema masih kena sarolat paruasa marunga haji pan tiragen temayar zakat maka kudu diperangan cuk Umar teh. Wakal kola bari nyata geus ngucap sa Rasulullah Umar tu diparentah kuring an uqatila karena yang merangan kuring anas ya ka jalma hatta yaqulu sehingga ngucap nas la ilaha illallah. Paeda kala di mana ngucap la ilaha paeda kala di mana ngucap nas la ilaha illallah asamu tah ngariksa nas miniti kuring di mahum kana getih na nas amwalhum kana hartana nas ila bihaqi ka jaba kalawan hakna itu dima jeung amwal. Wa hisabum jeung ari hisabanana itu nas eta Allah ka Allah. Kala ngucap Abu Bakrin wallahi demi Allah lau qatilana yakin rek merangannya an kuring man kajama faroko anu ngabedakeun itu man bainama antara perkara jamaah anu geus ngumpulkeun sa Rasulullah sumataba teras nuturkeun hu ba'du Umar sumataba teras nuturkeun hu ka Abu Bakar ba'du sabada eta kaul sa Umar Umar falam ya tapi tuluy teu ngaliuk sa Abu Bakrin ila musyawaratin kana musyawarah id kana lantaran bukti ingdahu eta teh disandingkeun Abu Bakar naon hukmu Rasulullah hukum Rasul filadina di jama-jama faroku anu misahkeun ladina baina salati antara salat wa zakati jeung zakat wa ardu ngamaksud tabdiladin wa ahkami wa ardu bari ngamaksud itu ladina tabdiladin kana ngagenti agama wa ahkami jeung pirang-pirang hukum itu din dina ayat pan salat zakat teu dipisahkeun kitu cirining bahwa salat jeung zakat teh satu. Ilamun bae jalma salat teu zakat kaya-kaya teu duanana jalma zakat teu salat kaya-kaya teu duanana kitu tah. Matang teu musyawarah Abu Bakar da geus jelas dina Quran siga kitu. Hadasna Al-Uwaisi Abdul Aziz tegasna Abdul Aziz bin Abdullah hadasna Ibrahim bin Sa'din an Shalih an Ibnu Syab hadasna Urwah bin Musayyab wa Al-Qumah bin Waqqas wa Ubaidullah an Aisyah radhiyallahu anha hina qala dina waktu ngucap laha ka Aisyah ka ahlul ifki ahli bohong maka na perkara qalu anu ngucap eta ahlul ifki qala ngucap Aisyah wadaa agrawan sa Rasulullah Ali ibn Abi Thalib ka Ali bin Abi Thalib wa Usama ibn Zaid jeung ka Usama bin Zaid radhiyallahu anhum hina talbasa dina waktu cicing naon al-wahyu wahyu can turun kana hawai yasalu naros ka Nabi huma ka itu Ali Abu Usama wa huwa jeung ari Nabi eta yastasyiru musyawarah Nabi huma ka itu Ali jeung Usama fi piroki ahli dina mirak pamajikan Nabi. Pamu Usama teh anapun ari Usama fa asyara ta eta isyarah Usama bila di kana anu ya lamu anu apa Usama min baroati ahli tina nyatana. Lulubaran bojona Nabi tina jinah maksudna. Wa ama Ali anapun ari Ali faqala ta ngucap Ali lam yudoyik moal ngarupekeun sa Allah alaika ka anjeun wa nisa'u jeung ari awewe siwaha salian anu salianti Aisyah kasihun eta seueur wasa kudu nanyakeun anjeun aljariata ka amat
tasduk tah bakal ngomong bener itu jariah kakak anjin. Kala Nabi haro itu min syai'in yuri yaribu. Kala Nabi haro itu nah ningali anjin min syai'in tina iji perkara yuri yaribu anu ngamang-mangkan itu seki ke anjin kolat ngucap jariah maro itu tepernah ningali kuring amron karena iji perkara aksaro anu lebih loba min annaha tibatan sayastuna Aisyah eta jariatun budak gadis budak jariah te lalawanan gulam ari gulam budak lalaki jariah budak awe eta budak awewe. Hadis satu sini anu ngora kene umurna tanamu sare itu jariah atau Aisyah pernah sare Aisyah an ajini ahliha ninggalkeun adonan roti keluargana itu Aisyah itu titah nungguan kade bisi ku hayam yeuh pare mun urang teh kalah sare bakat ku budak-budak kene. Tuluy we fatati datang non ada jinu domba fatakulu ngadahar itu dajin hukana itu ajin. Pakoma ngadeg Nabi ala mimbar dina mimbar. Pakola Nabi ya ma'syaral muslimin he muslimin. Mana disawe jama eta ya'ziru anu rek mela itu man di kakuring min rojulin tila laki balaga anu geus nepi ni kakuring non adahu milaraan anan rojul fi ahli di keluarga kuring. Wallahi demi Allah ma'alim tu tak apa kuring ala ahli ke keluarga kuring ke pemajikan kuring ilah khairan ke jabakan anu alus fazakaro nyaritakun Nabi baru atang Aisyah ta kana lulubarana si Aisyah tina jinah. Kala ngucap sabu Usama an Hisham hadasani Muhammad bin Harab hadasana Yahya bin Abi Zakaria al-Ghustani an Hisham an Urwah an Aisyah ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta khotabah khutbah Rasul ana sa kajalma pahamira muji Nabi Allah ka Allah atna ngalem Nabi alaihi ka Allah. Kala Nabi ma tusiruna ala yafi qaumin yasubuna ahli. Mari perkara tusiruna anu isyarah aranjen kabe alai ka kuring fi qaumin ngeunaan kaum yasubuna anu nyarekan itu kaum ahli ka keluarga kuring eta ma alim tu. Teu apa kuring alaihim ka itu ahli min suin karena kagorengan kotu sama sekali. Wan Urwah kala Urwah lama ubiru sama-sama sedebijan sa Aisyah bil amri karena urusan kala tahu ucap Aisyah ya Rasulullah Rasul atau zanu nah ngidinan anjin li ka kuring an antoliko karena yen indit kuring ilah li ka keluarga kuring adina ngidinan lah ka Aisyah adina ngidinan Rasul lah ka Aisyah arsala ngirim Rasul mahasa ta Aisyah gulama ka budak lalaki ka abid balobah di magulam nawa kala ngucap sa rojo menang ansur subhanaka subhanaka mayakunulana subhanaka maksudi gusti mayakunu tebukti lana pikun kami naun ananta kalam yang ngobrol kami bihada karena ya subhanaka maksudi gusti hadari etabuh tanun kabohongan adimun anu gede wallahu alam bisawab.